Lumbah dah gua tu. Nah, kan sakit itu mah tuh. Katanya kali itu kadi uang kok beli. Naon. Itu kadi aku mah. Itu kadi aku mah. Hayang ngusup hayang ngusup segala payukeun heula atuh coba sing ngusup nita menang tuh ayeuna ge hiji deui tadi nita nyampeurkeun ke bos naon eman di mana tadi panyarang oh ayeuna eukeur tadi tisuk tisuk borongan oh paingan atuh aduh ha bantuan aing engke teh aing teh mah kok aing teh itu bingung mang aing teh bingung mana teh kali itu aing hayang payu ya mending payukeun heula tuh udah buru-buru eta ah tunggu sip masukan gaya deui karunya sok riuheun
sama wamet kenek. Tuh bocah. Borongan sabaraha? 2 juta. 2 juta teh ku sabaraha urang? Balong weuteuh kitu. Hah? Balong weuteuh. Naon? Balong weuteuh. Resep ngusep na balong weuteuh mah. Ah, geus beak atuh wayah kieu mah. Liuk-liuk liwah. Bawang nyawa teh. Tu tadi isu banyak ngis beak meureun. Lalu seket pisannya, mana nih?